Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inuhu ala umuri dunya waddin wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Wa iman rahimakumullah, di ayat ke-84 sareng 85 Allah Subhanahu wa taala masih keneh ke ngabantah pernyataan orang-orang Yahudi anu logika nasihat oge teu kaharti gitu. Kahiji nu disebatkeun yen orang Yahudi kantos nyarios wa qalu la yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasara. Ibn Israil pernah berkata, mereka berkata tidak akan ada yang masuk surga kecuali orang Yahudi dan Nasrani. Aduh, ini gaya. Segan mah anu makna. Nah, cek Allah teh cenah. Qul in kanat lakumud darul akhirati indallahi khalisatan min dunin nasi fatamannawul mauta in kuntum shadiqin. Katakan Muhammad, kalau benar kampung akhirat itu surga teh nu anjeun moal abus kecuali Yahudi jeung Nasrani, sok atuh geura maot. Nalika dikitukeun mah manehna uaiu. Nah, kunaon? Nah, di ayat selanjutnya wala yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim. Dan selamanya mereka tidak akan mengharapkan kematian karena mereka sadar apa yang telah diperbuat oleh diri-diri mereka ketika masih hidup. Jadi akibat dari usyribu fi qulubihimul ijla teh diresapkan dalam hati-hati mereka itu kecintaan terhadap patung anak sapi sebagai simbol material keduniawian karena terbuat dari emas. Maka akibatnya mereka juga mengelabui diri mereka sendiri dengan mengatakan bahwa surga itu adalah milik mereka. Di ayat-ayat yang lain, nahnu auliya Allah wa ahibba'uh, kami itu adalah wali-wali Allah dan kami mencintainya. Cek Allah teh kul falima yu'adzibukum bidunubikum, atau lamun dipika cinta jeung wali Allah hama ke disiksa, maka diturunkan azab. Ikhwatimar rahimakumullah, ieu ge janten emutan kanggo urang salaku jamaah anu beriman. Sakapeung mah ku sok ngaos, sok ka masjid, sok infak, sok zakat, tas ibadah haji atawa umroh, sanges boga tiket surga teh. Tapi nalika dina kondisi urang dina suatu yang mengancam nyawa kita, maka bayang teh langsung we can siap tawa kamot ayeuna ya Allah. Ya, kabayang asa cara bekel. Kunaon sabab manusia itu ternyata kalau benar mereka itu benar-benar sudah rindu bertemu Allah gitu. Sudah bingung kapeung mah niasa berat hirup di dunia teh nya. Mun berat hirup di dunia kuduna sabab leuwih nikmat maut. Da anu boga masalah mah ngan ukur anu hirup. Anu geus maot mah teu boga masalah. Sok ra mun aya nu maot rek di mandian di ditu tenang naon. Rek di dieu tenang naon. Dikuburkeun di lembur mangga. Rek di dieu mangga, nu masalah mah anu masih keneh hirup. Atau mending maotnya loba hutang, aduh dibanding itu ieu mohon mangga beres. Nalika maot mah eueuh masalah, tapi kan geus maot teh urang hirup deui, masalah deui. Nya di alam barzah teh kan urang teh hirup deui ruhna, jeung eta ge aya masalah deui. Eueuh masalah mah ketika kita meninggal saja, dan meninggal itu kata Rasul babun, hanya sebuah pintu, nama aya nu lila cicing dipanto mah ngaliwat hungkul. Maka ikhwatimar rahmakumullah, kadang jadi emutan kanggo urang sadayana asa bener kitu nya.
semoga amalan, tapi ketika dihadapkan pada situasi yang damang, ripuh atau siga nu embung we mau teh. Padahal batimar makumullah kenikmatan itu adalah sesuatu yang menyenangkan, sesuatu yang lebih enak ketimbang hidup. Contoh sederhana, orang ayeuna lamun misalnya hudang capek digawe rawasna naon? Istirahatna kumaha? Ngagoler. Ngagoler. Namun ngagoler tibra kulum raos aya nu langkung raos tibatana tidur. Aya maot. Maot teh ngarasakeun naon deui kan urang mah keur sare oge kabayang itu ngagundam nepikeun ka bawa pagawean, gundam ka bawa masalah, ngimpi ka bawa masalah. Nah, wa timar rahimakumullah itu berat. Padahal orang lamun tong wakama engke ketika sudah meninggal dunia ada alam yang lain selain alam di dunia ini. Keur hirup oge urang teh bisa berpindah alam. Nah, aku males aja aja. Lamun ieu keur kaayaan ke sadar we. Urang di dieu lamun hayang ka Cicaheum kudu leumpang, kudu naik mobil. Lamun haus supaya henteu haus deui kudu nginum, kudu nyokot cai. Tapi urang dina hiji waktos mah dina kaayaan sadar bisa ka Pangandaran. Tuh ngalamun. Bisa Pangandaran. Raos teu? Raos ngan teu? Ternyata. Bahkan hiji waktos mah dina kaayaan kondisi teu sadar dalam keadaan tidur kan urang ya bisa ka Pangandaran. Ngan dina kaayaan ngimpi teh teu sadar. Raos teu? Raos ngan? Abus ke banjur aya teh di banjur ku si ibu. Aduh. Di Pangandaran ngejebur ombak padahal di banjur. Nah, ikhwatimar rahimakumullah, kalau di dalam keadaan sadar di dunia saja kita itu bisa dalam keadaan pindah ke alam yang lain gitu, apalagi kalau meninggal dunia. Itu bukti yang paling jelas bahwa manusia itu akan berada pada dimensi yang lain. Apalagi ketika setelah kematian. Karena yang menjadi bagian dunia itu sebelum kita meninggal dan yang menjadi bagian akhirat itu adalah setelah kita meninggal. Nah, kunaon atuh jelema teh make sieun maot? Ibu sieun teu? Sieun ustaz cenah. Naon buktasna? Nyegering diubar buru-buru karena motor lalaunan da sieun cilaka. Hati-hati apik cenanya tuangan dijaga da sieun mata. Eta teh buktos yen urang teh sieun maot. Nah, orang-orang yang beriman itu justru sebaliknya mengharapkan kematian itu karena merupakan sesuatu yang menyenangkan, sesuatu yang akan membuat kita itu lebih nikmat hidup. Ibu di dunia tuang raos. Tapi raos teh kudu masak heula, kudu meulih heula, kudu proses heula. Hoyong teu lamun misalna teh urang hoyong tuang teu kudu masak, teu kudu meuli, teu kudu kitu tunjau aya we hoyong. Tah eta teh engke di surga. Surga tah kitu teh. Nah, terus ibu misalna lamun ibu ayeuna di dunia itu imah butut, imah kontrak nyebaning, terus ku Allah teh dijanjian engke di akhirat bakal dijanjikeun istana di surga. Daek atau teu daek? Daek. Nanti balik lamun ti gedong sigrong dijanjian cenah pindah ka saung butut. Daek teu daek? Daek tah. Ai urang mengharapkan dunia itu lebih mulia atau akhirat lebih mulia? Berarti lamun misalna akhirat lebih mulia kudu nama kita itu mengharapkan kematian itu. Karena dunia itu lebih rendah. Kenapa atuh manusia itu banyak yang takut akan kematian? Satu, biasanya orang itu akan takut karena menghadapi sesuatu yang belum dia ketahui. Ibu abus ka hiji bumi, ibu teh can apa ka bumi eta teh pararoek, sieun teu? Kunaon make sieun? Nah, poek ngtikeun ka teu apa eta aya naon?
sieun aya oray, sieun aya lombang, atawa sieun aya paku sarieun. Nah, orang-orang yang merasa takut dengan kematian pun juga sama, kebanyakan itu takutan karena tidak tahu setelah mati teh aya naon gitu. Kabayang teh kitu kieu sajabana. Nah, nepikeun ka gelisah ketika mendengar kematian itu karena ketakutan kayak geus maut kumaha. Nah, maka ketidaktahuan kehidupan setelah kematian itu diterangkan oleh agama. Datanglah agama memberikan pengetahuan kepada manusia bahwa manusia akan menghadapi proses kematian. Kemudian manusia setelah mati akan seperti apa, dibawa kemana, melakukan apa, dan tempat yang terakhirnya seperti apa. Nah, ketika tahu, maka orang teh geus teu cemas deui. Oh, kieu. Sapertos orang geus dibejaan sanajan teu apa. Kita ke bumi teh sana kade kuncina belah dieu. Tah, ieu setrekan lampuna paling dieu. Kade di dinya bisi aya gelas, bisi katinca, bisi pepeus. Nah, teh menenteramkan. Walaupun kita belum tahu tapi menenteramkan. Agama itu datang menghilangkan kecemasan manusia terhadap ketidaktahuan masalah di akhirat. Akhirat itu setelah kematian dan selanjutnya. Nu kadua, lamun tadi mah maju ka hareup, aya mah mundur ka tukang, kunaon jelema sieun maot teh? Kunaon cenah nya make sieun maot? Nya eta cenah abi lamun maot teh budak usaha. Pamajikan usaha. Tuh cenah imah saha anu ngurus? Tuh masjid cenah saha anu ngurus? Pasantren saha anu ngurus? Wah, terus Bu menjadi tanggung jawab teh pikeun ka urang teh kasieunan ngarasa mau teh ku sabab rek ninggalkeun. Padahal orang beriman itu dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala, nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Kami yang akan menjadi penjamin, pelindung kalian di dunia dan di akhirat. Tak ibu pernah ngobrol jeung si bapak? Bu, lamun bapak ngantunkeun di payun, tah ieu bumi ieu cenah wakafkeun we. Tah ieu nu ieu cenah ke barudak. Tah misalna teh ieu, tah ieu sepapadon kitu. Oh, langsung we cenahnya ku sebut, "Hus, bapak ka mana we?" Sana sih mah lain nyanyahoan hayang maut. Ieu mah justru urang mempersiapkan kehidupan kita itu setelah meninggal dunia. Hayang aya nu jadi jariah setelah kita meninggal dunia. Boga kitu beradanya Bu, bapak lamun ibu mau cenahnya ieu papadon. Mudah-mudahan jadi kehadiran. Bayangkeun dua orang suami istri yang sudah menyadari betul-betul bahwa kehidupan di dunia ini tidak kekal, silih papadonan engke keur di akhirat. Nah, Kaifatimar rahimakumullah, sebenarnya dengan banyaknya orang-orang soleh yang telah meninggal dunia teh kudu jadi pepeling ke urang. Apalagi dalam keadaan umur mereka yang masih muda itu, di rentang 40-nya, di bawah 40, belum sampai 50. Mereka sudah sampai terhadap apa yang mereka usahakan, apa yang mereka amalkan. Justru urang sakapeungnya sok siganu hare-hare weh. Maka cek Rasul teh hasbuka mautu wa izon. Cukup bagimu penasehat dirimu dari segala sesuatu yang melalaikan terhadap akhirat adalah dengan mengingat kematian. Nah, orang-orang yang ke masjid teh, orang-orang yang masih percaya dengan adanya akhirat. Justru orang-orang yang tidak ke masjid itu, dia itu bukan seolah-olah tidak percaya lagi terhadap akhirat. Makanya kan cek Allah, innama ya'muru masajidallah man amana billahi wa yaumil akhir. Qul qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.